Eh, isu kayak acara. Oh, ya tuaran mah. Kenapa nih? Gitu. Tuaren. Isu kayak acara. Poe isu kayak acara. Ya sabara tur eopat. Pernaon? Itu dimaksud naon aing mah nanya poe isu kayak acara eueuh. Lamun eueuh acara urang cuang ulin. Isuk acara Anu hiji berarti 20.000. No. Hijina. Tapi dah turuyana lembut eta mah kana 15. saharun nanya cau saha. Henteu nanya cau isuk aya acara teu. Ya aya tahu. Ieu mah. Tuareun. Henteu nanya cau henteu acara. Ieu mah lamun eueuh acara cuang ulin. Oh, lamun erek neangan ka ditu mah. Tapi mun erek urang isuk mah ka mana-mana. Mun erek mah Henteu nanya cau ngajak ulin. Isuk ngajak ulin. Baturan ku maneh. Ulin. Ari mana kumaha sih? Untungna sabaraha tuluy. Dan aing maneh bisa teu sih ngadenge sakali bae. Iya, servis. Nah, eta make anting urang mah. Najis. Tuh. Henteu nanya anting, ieu ceuli bukakeun, ngarah ngadenge. Teu make anting urang. Sebenarnya kieu, Beng. Maneh teh butuh jang hajat. Henteu nanyakeun cau aing mah. Nya cau mah ya. Kurang eta hargana teh berarti anu 25 ya, 25 ya. Karena kan bodo amat. Tergantung landungnya Bodo amat cau udah henteu nanya eta, nanya satu ulin. Oh, jangan hajat. Bisa teu sih sakali bae bisa teu sih ngadenge bisa teu sih. Ieu pusing ka aing sakali bae. Dulu. Parah. Aing bingung ieu ngomong kudu ka saha, kudu kumaha bingung. Bisa teu sih sakali bae. Jadi Heeh, ceuli buka ngarah ngadenge bisa teu sih. make anting. Aing mana rek budak baik gitu. Oh, bisa ya. Ya, insyaallah aya lah kan. Kurang usahakeun. Aing mah henteu butuh cau henteu. Ngajak soteh isuk cuang ulin baturan maneh kaburu henteu isuk. Oh, bisa sepan. Jadi aku ka mana kurang. Tah kopi tiis. Pohon. Oh, ini parah nih.